Ketemu lagi pepanggih deui. Mudah-mudahan cerita saya bisa bermanfaat. Kalaupun tidak ada manfaatnya nggak apa-apa, dibuang aja. HP-na dibuang, kayak kurang dipulung. Jelma lah gitunya, jalmi orang manusia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi pepanggih deui sareng saya. Di video kali ini saya akan membahas tentang mungkin bercerita deinya. Da kumaha nyanyian konten video cuman bisana bercerita. Tapi mudah-mudahan cerita saya bisa bermanfaat ya bagi semua orang. Itu sih yang saya harapkan begitu. Tapi kalaupun tidak ada manfaatnya nggak apa-apa, dibuang aja. HP-na dibuang, kayak kurang dipulung. Cerita hari ini masih tentang keseharian atau tentang ada orang yang sesamanya lur, gitu kan. Jadi caritana ke kali iya teh masih di bidang pekerjaan sarang masalahna perparabotan gitunya. Naon cenah carita memang, jadi carita nanti kieu mang hiji waktu teh aya jelma lah gitunya, jalmi orang manusia minjem barang iya, minjem barang iya, tah minjem iya teh tidak tah minjem gitunya. Nah, terus saya kasih pinjam gitulah gitu, ya udahlah pinjem, kalau mau pakai wae gitu kan, dan naon yang penting ya dirawat gitu kan, ulah nepi ka rusak gitu kan. Hiji waktu suatu ketika iya teh si dia teh mengembalikan ini barang gitu kan ke rumah saya gitunya. Tapi dia nanti tidak ngomong apa-apa, cuman ya iya barang dikembalikan gitu kan, ya udah gitu kan, dia bilang terima kasih gitu. Terus naon cenah masalah namang, yang jadi masalahnya bukan karena barangnya diinjem gitunya lur, lain masalah barangnya diinjem atau barangnya dipakai gitu. Anu jadi masalahna iya barang teh pasku saya mau dipakai teu hade. Anu jadi masalahna eta kunaon gitu kan, si eta anu nginjem bareto teh pas mulangkeun teu ngomong ke saya, mang ieu teh barang teh teu hade, urang keur dipake wayahna atuh omean. Urangnya mau naon, orang bisa ngomean sorangan gitunya, apalin maneh lagi orang sok ngomean gitu. Yang hayang orang gitu ngomong, ulah nepi ka ieu pas orang rek make ieu teu hade, ieu teu hade ieu. Nah, itu teu hade, anu ieu teu hade. Nah, lain agul lain sombongnya ieu teh kabeh ieu teh teu hade mang, tah ieu satilu-tilu kabeh teu hade gitu. Nah, ai masalah barang mah dipakainya pakai gitu kan, anu penting lamun ieu barang dipake ke mamang suatu saat nanti deunya mamang make nginjem deh kok bae. Kan bila mana barang eta dipulangkan ke saya barang teu hade, mamang bebeja. Mang ieu teh teu hade, mesin teh urang keur dipake teu hade, wayahna nya omekeun apa kumaha. Ya meureun cek saya teh, tah kitu lur. Tah jadi keur dulur-dulur gitu kan. Jadi keterbukaan itu memang penting. Gitu kan, kejujuran itu memang penting sepahit apapun. Jadi ulah nepi ka mengecewakan batur lah. Gitu kan. Jadi inti nama mudah-mudahnya pepatahna keur poe ieu. Jadi intinya seperti gitu. Lamun orang nginjem barang anu batur, terus barang eta rusak, terus orang tuh mampu ngomean apa orang tuh bisa ngomeannya, mendingan jujur kana bogana gitu kan, dipulangkan baik-baik gitu kan. Tah ieu mang urang mulangkeun barang tapi kondisina teu hade hampura, sok bae omean atuh lamun erek digantian jadi gantian teu wae teu naon, penting eta jujurna kitunya lur. Ya mudah-mudahan keur kapayuna lebih berhati-hatilah, lebih terbuka, lebih jujur, jangan sampai mengecewakan anas geus ditulungan gitu kan, tapi boro-boro istilahna naon ari kitu teh memberi gitu kan, ucapan terima kasih jujur ge henteu.
tak itu ulah nepi ka mengecewakan suatu saat orang tadi beri nginjem deui itu nyelur atur nuhun mudah-mudahan video ieu nyampe ke Amerika Serikatnya oke siap mantap